Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di Abi, perkenalkan, nami Abi Fadli Nahdian di kelas 11C. Di dieu Abi arek caritakeun novel tentang Surat Wasiat. Dimimitan ku hiji keluarga anu bapana geus kolot sarta gering. Bapa teh geus ngarancang hiji surat wasiat pikeun barudakna supaya engke lamun anjeunna tilar dunya teu aya pasea pikir jeung rebutan harta. Dina eta surat wasiat, bapa geus netepkeun saha wae anu meunang tanah, imah, jeung sawatara harta sejenna. Sanajan kitu, bapa pupus, barudakna henteu sagenjengna nurut kana eusina. Sababaraha barudak ngarasa henteu adil. Aya nu nganggep bagianna saeutik teuing, aya oge anu teu satuju ku cara bapa ngabagi. Ti dieu konflik keluarga mimiti mumuncul, aya pasalia pikir cekcok nepi ka aya nu teu deukeut deui jeung dulurna. Lian ti eta, aya oge barudak anu mikanyaah ka bapa, narima sagala kaputusanna kalayan legowo sabab manehna yakin yen bapa teh leuwih apal kana kaayaan jeung kamampuhan unggal anakna. Dina tungtung carita, keluarga diajar yen harta teh henteu sakuduna ngajadikeun papisah, tapi kudu jadi jalan pikeun silih hormat jeung sihormat. Nah, eusi penting novel nyaeta ngaranggeuyan ngeunaan silih asih, silih asah, silih asuh dina keluarga. Nyaurkeun yen harta dunya moal aya tungtungna, tapi dulur teh moal bisa diganti ku naon wae. Contoh, kumaha pentingna amanat kolot pikeun dijaga. Nah, di dieu teh aya novel Surat Wasiat teh intina ngeunaan konflik keluarga alatan warisan sarta pesen moralna nyaeta supaya urang bisa narima jeung ngajaga tali duduluran leuwih luhur tibatan rebutan harta. Sakitu we ti abdi, mohon maaf bila aya kata-kata nu salah.